Ceu. Ceu. Saha? Ieu abi. Saha abi? Piwarang si Abah ieu masihkeun artos teh. Hah? Artos naon nya? Anu ku abi dicanak. Hah? Oh, nu tadi leungit gitu. Saha eta? Ieu abi. Astagfirullahaladzim. Kumaha hirup teh euy. Utang pebalatak, butuh loba, percintaan gagal wae. Duh, bingung. Wah, batur ya, batur ngobrol. Raya. San. Di mana euy? Ah, biasa we. Kurang-kurang naon duit eh. Gaya euy, batur mau loba duit. Lain loba. Saya mah tadi ngahulang euy, meratapi hirup. Bayar loba ieu teh. Duit euweuh lieur. Sarua euy, tadi nama urang teh pinjam duit ya di dinya. Ah, coplok sarua aing ge. Kumaha nya euy. Yang boga duit. Eh, bener. Eh, naon tah? Aing mah orang kaditu ya. Urang tatanya. Tanya ke mana? Ka Gunung Bohong. Gunung Bohong. Heeh. Aya saha di ditu? Dukun kumaha? Nya jigan mah aya. Lamun kitu mah hayang naon hayang naon gini mah biasa. Wah. Daek atuh euy. Kamari ge babatur ngombe ka ayeuna mah hirup teh beunghar ngeunah. Munjung kumaha? Lain. Ayo atuh euy. Tapi make tumbal teu, bisa beunghar gitu. Tuh. Cukup ku kopi sagelas, rokok sabatang geus. Ayo atuh, apa tuh tempatnya? Hayu, urang tanyakeun. Mereka lah nya. Ada ieu anu pada diundang ku debt collector ya. Hirup kieu teh. Duit susah, pamajikan teu boga, neangan meni kudu kumaha. Kudu loba duit, kudu beunghar ieu mah sigana meh gampang neangan awewe. Nya hirup teh sorangan wae, euweuh batur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kunaon, Di? Ah, kieu we, Cep. Sehat? Sehat, sehat. Yuk. Yuk. Aduh, Geus di mana? Susah kitu aing mah. Lain susah aing keur stres ieu teh. Tingali siga urang duit loba, kacamata digendelkeun. Siga nu aing ngomong teh. Kopi mentahnya. Teu aing baringung gitu eh. Naon? Heuh, urang kan geus mah urang teh boga majikan Akur. geus lila. Akur. Heuh. Duit urang geus bingung budak biayaeun. Lieur stres eh. Lah emang teh carita curhat atau Curhat anjing. Urang kitu teh anjing bisa dua pisan. Hah? Sana sih mana? Aing gaya we siga nu heueuh tingali. Topi koboi, kacamata dikeun, pak gablek duit ge. Urang teh heuh sok kadang kepikiran teh hayang tatanya kitu nya sugan dah. Da ditarekahan heuh. Tapi aing mah nu bingung pasti nu paling penting mah kudu boga duit ieu mah. Meh gampang ka awewe ku kumaha oge. Heuh, aya duit mah dah pasti geus aya duit mah pasti nyarampeurkeun. Aya teu boga duit mah tong boro jelema jurig oge nikah. Heuh, teh kitu. Jadi, tapi urang teh aya aya bewara kamari teh. Naon tah? Pas urang keur ningali nu ngadu domba. Heeh. Cek si akang-akang teh cenah. Mun hayang beunghar cenah. Aya salah sahiji gunung. Ngan teuing Gunung Hohong, Gunung Bohong itu. Gunung Bohong, heuh, urang pernah Tah eta kadinya, heuh. Gunung Bohong. Oh, Akhirnya pernah kadinya. Henteu, urang pernah pernah ulin gitu kadinya. Oh, pernah ulin. Sugan teh pernah kadinya baru nah geus kadinya tapi balangsak keneh. Bae lah hayu ah. Ayo atuh lah. Urang gaskeun we. Ya siap. Suganan we atuh. Ayeuna isukan ini teh. Kayak bulan hareup ih. Ah, heuh bener ada Cep. Ayeuna atuh. Ayo. San jauh kieu di mana? Jauh keneh teh ieu teh. Lumayan. Alah, istirahat teh di euy. Leumpangan geus 200 kilo ieu teh aduh. Jauh-jauh jauh teuing sugan teh deukeut. Oh, cai yang minum. Eueuh tuh di susukan tuh. Aduh. Itu jurang. Hayang beunghar nepi ka kieuna euy leumpang aduh. Aduh. Sugan teh deukeut. Ah geus teu kuat ah urang balik deui we ah. Ah, thanks deukeut, kagok. Serius geus deukeut? Heeh, aya 500 kiloan deui. Anjing. Kalau tadi deukeut-deukeut geus 10 kali ngomong deukeut, can nepi keneh wae kumaha? Ada sarua, durinya capek, urang capek. Yang beunghar mah aya kudu aya pengorbanan. Tapi bener deukeut ya teh? Deukeut. Terus ayo tuh lanjut lah. Ayo. Kamu capek lah. Yuk. Yi, tambah Yi. Goblok. Balik Kemarin semangat semangat teuing. Capek. Ini katingali hayang beungharna anjing. Heuh atuh puguh ge hayang atuh maneh. Capek asli ngundang mana? Pokok tuh mah cai di mana teh? Alah, geura. Di heula cep eh. Jauh keneh teh dapatna. Menurut kompas mah anjing kok gaya kompas. 500 kiloan deui. Di dieu teh. Ya geus ayo, orang terus ieu. Geura tuh ieu aduh. Geus urang. Sugan aya lembur di hareup. Geus urang bisa jajan-jajan wae. Aja. Sok yuk. Aduh, terus euy. Anjing bener sih aing semangatna ieu tulungan tungguan ieu. Aduh, atuh. Aduh. Mana sana kok deukeut geus deukeut. Tuh. Eh gunung. Oh, heeh. Tah tukang gunung di mana? Heuh tuh hayu lah. Ayo. Sudah deukeut eta mah. Aduh. Yi. Euy. Kumaha? Teu kumaha? Jauh-jauh teuing anjir. Teu nepi-nepi tadi lu mah. Ngalewatan gunung, ngalewatan laut kumaha ieu teh? Emang aya laut gitu? Ngarang. Kumaha? Masih jauh teh ya? Teuing itu sih kan di gunung itu tuh. Gunung mana? Tuh. Gunung kembar. Eta tah, eta. Anjing goblok. Irung eta mah. Itu ya. Heeh, sih kenapa? Sama itu ya, lompat. Tuh pengaya lembur urang ningali ka lembur urang bari nanyakeun. 2 kilo urang teh lah. Oh, jauh kieu san euy. Aduh. Urang istirahat lah itu ka warung tuh. Mana? Ayo. Assalamualaikum teh. Salam. Alah, capek kieu. Sok sok cali cali cali. Pesen kopi teh. Mangga kopi naon ha? Capek kieu kopi hideung we. Hideung, hideung. Duanya. Nya, aduh. Oke, sekedap. Capek kieu euy. Aku Tah, benar. Tanyakeun kana boga warung cuman apaleun. Oh, ya mongko deukeut jeung 10 jam leumpang can nepi keneh wae. Tanyakeun heula cuman apaleun. Ieu ah kopina ah. Aduh, nuhun nuhun nuhun. Gede panas. Alah alah. Panas eh. Sok. Jadi mah beunghar teh nya. Rek nyieun naon teh mun beunghar Jeung imah jeung modal ah meh boga modal. Hirup mah beunghar mah mending nyieun rumah bordir. Nyieun tempat judi. Aduh. Cep aya warung ge urang ngopi lah we. Ih. Aduh, akhirnya Mang Yogi Mangga, warung. kalabat, kalabat, kalabat. Punten ah. Mangga. Kopi dua teh. Mangga, mangga, mangga. Kopi hideung? Nya naon we lah. Nya sok mangga istirahat lah mangga calik. Di dieu teh. Nya di dinya we. Teh abi ge hoyong ah. Bade kopi hideung di. Muhun. Mangga, mangga, mangga. Tapi di bodasan abi mah. Di bodasan? Nya. Di susuan? Nya, kopi hideung tapi di bodasan terus nganggo gula, tong nganggo uyah. Ah, lieur ieu mah Tong geus kopi dicengekan hideung nya. we. Nya. Nah, mana jelema teh? Hah? Siga nu lieur. Efek capek ah abi Oh, teh. terus di mana? Ih, abi teh bade ka. Jauh abi teh. Sami abi ge jauh. Ih, iya abi bade naroskeun. Ih, kan saurna cenah daerah dieu aya nu jalmi tiasa. Itu bade panarosan. Ah, terang di paling mana? Si Bah Odas lain. Muhun. Terang. Abi ge erek ka ditu. Ih, atuh bareng nanyakeun ka si teh warung. Oh, gitu. Teh. Teh. Hah? Oh iya kopina. Oh iya. Oh, tos kopina? Tos, Iya, mangga, nun. mangga, mangga, mangga sok. Leuleut heula. Itu mah aros terang Ya. nu bumi nambah Odas. Muhun, da eta mah caloge abi. Oh, gitu. Muhun. Di mana bumi teh? Eta ka payun aya bukit, kalewatan bukit. Ah, Tah, ya. kita di bukitnya lurus kayak perkampungan. Ah, Tah di perkampungan itu belok kiri. ah, Tah kiri belok kiri teh lurus, ah, belok kanan, ah, kiri, ah. Lurus aya curug. Tah di Dijebur curug eta teh kadinya. Tiasa bade Paeh heula maneh mah. ieu. Tanapi di pinggirna aya jurang, tiasa ngejebur ke jurang. Ieu kan atuh ngaranna ge pamajikan nu sakti. Oh. Nya bilih Kela. kade ieu mah. Udah caket emang nih teh. Caket paling kana 10 kiloan teu lah. 7 7 kiloan lah. Anjing, bener iki masih gana mah. 7 kilo deukeut. Aduh. Da Atuh caket da atuh ah, Ya 7 kilo apal mah. orang lembur. Ah, Terus caket. Plong anjir. Bari ngijeup oge dugi. Ya, bolotot. Bolotot mah sudah mata teh. Waris atuh. Mending oge ayeuna mah istirahat heula we sok mangga sok. Dilaleueut heula nya. Teh tapi teh. Mangga mangga mangga. Aya pergi naon? Abdi teh keperyogian. Oyong. Oh. Naon cik, naon cik. Teu apaleun nya. Oh, urang kita apal Ah, sarua eta ge. Saya ge justru hayang beunghar mata kitu ge. Hayang beunghar. Cenah mah bisa matak jelema jadi beunghar. Ayo tuh ah. Kula atuh yo. Harusnya, tapi itu bisa kaburu-buru teh geus poek deui. Ayo atuh sabari ngiceup ceuk si eteh oge. Heuh da bolotot mah atuh peuri aing leulepan we bolotot mah. Cek beunghar. Ayo, ganti bareng we atuh nya. Nya ayo. Ayo lah. Kadang ki aya jurang tong. Tos. Oh nya sok atuh mangga. Assalamualaikum. Astagfirullah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Geuning geus kunyung deui. Aduh ilah ilah Gusti teh aya opatan geuningan. Sok ka jero ka jero ka jero. Aduh. Salam. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Calik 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 calik. Aduh, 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 aduh. Bah sehat, Bah. Alhamdulillah sawarna kumaha ieu. Sok ngajajar wayahna di dieu nya. Ngaji emprak lah. Aduh. Ti marana itu si Ujang? Nya bogo ya teh ngahaja bah. Ka dieu. Meni asa aduh sok atuh pake Nya. Aduh. Punten, Bah. Kadang ngalurinan geuning. Bae geus biasa abah mah. Lain itu aya naon asa reuwas-reuwas abah mah ieu. Sok bisa ieu asa teh. Ayi, Ayo Hasan, itu Stephen, wih mantap yuk. William. Wih, harade ngaranna oge. Aya naon itu cu? Nah ngomong ngareng hirup mah beureun ngadongeng wala kacaprut gitu pugu kadinya ke. Tah, kieu. Ieu bah. Mending ge. Gabungan. Ieu bah. Kieu. Balik ka dieu teh nya. Ka dieu teh sok ki. Lanjut. Kumaha kumaha. Cok. Ya inti nama sadayana teh hayang beunghar gitu lah. Tong bujang sila aing dek hayang beunghar mah. Ih, Kumaha? Dengekeun heula aya nu botak. Kayak urang geroan. Ngan asal rek marabananana. Maraban. Mana ku impun ku naon? Ah kunaon we. Dikira lauk lohan meureun nya. Oke, dengekeun heula atuh cicing. Cik sok Pak. Oh. Undang-undangnya. Sugane ngurumuy. Tuy, tuy, yul, yul tuy. Datang atuh sia teh. Oh, astagfirullahaladzim. Anjing, goreng banget. Ah, ieu Goreng-goreng. botak-botak teh. Saha ieu teh bah? Ieu teh harayang beunghar cenah jang. Yang Yul. Oh, Teu boga duit berarti bah. Heeh. Nah, itu Yul kitu. Asup goreng-goreng tuh. Oh, Tuh lain mah kudu dikarasep. Bisi kitu nya. Atuh. Bisi hidup daek. Bantuan deuk saha we tah mah di antara Ieu teh obatan ieu. Tuyul bah. Heueuh meureunnan. Tuyul gagal sigana meureun nya. Mending asa aduh anjing. Ngaledek. Kadaekna mah mantap. Oh, bisa neangan duit? Heeh, teu ukihan manehna bisi butuh. Banyak aja. Bisa teh bisa neangan duit? Bisa. Tong waka duit. Kumaha tuh? Aneh. Gelang emas. Anjing. Tuyul teh sombong gitu. Oh, bisa. Urek ngilu moal? Ka mana? Urang neangan duit. Teu hayang teuing. Ih, sombong. Urang ge Baru kurang hayang gitu tuyul siga maneh. Tuyul gagal maneh. Ih. Gagal, Gagal. Rabah itu mah gagal gitu bah. Aya tuyul meuli. Ah, Itu balanga bisa jelema teh. Apaleun. Ayo tuh. Naon? Mung. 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 Tuyul gagal gitu ih. Abi bisa, Bisa naon? bisa ngabeungharkeun. Bah, tinggal bisa dia mah, Pak. Bae lah abi mah kerja. Gratis, gratis. Alim, ah, sos, sos. Aduh, bisa dah. Abi mah udah deui, Jadi mah ngarep kita. Assalamualaikum, Bah. Moal mungkin. Sia mah ditu payu-payu wae, eueuh nu daek sasa teh. Kumaha? Ditawarkeun ka ditu embung, tawarkeun ka dieu embung, datang nu opatan ge baru mulun kabeh. Geus asup teh kayaknya. Ya tuh ya, Bah. Heuh sok ah. Sok awas awas awas. Itu aku deui ngajedog. Cicing sia dirinya nya. Aduh, nah ini asa kulung saya ieu teh. Ti tadi loba pisan pasien nu daratang ti kidulna, ti kalerna, ti kulonna jeung ti wetana, katuh ti luhur jeung ti handap. Teu kaitung ngaburudul nepi ka rincub ieu. Cai ge beak tuh. Ditampian nepi ka saat aing mah. Hayang ngopi ngageroan si Iyul gitu si Tuyul. Heuh bener si Tuyul. Biasa langsung ngajedog di dieu ieu. Tuy. Tuy. Iya sia teh tuh. Aduh, aya naon, Bah? Aduh, reuas aing. Ujug we tuh neangan naon we euy keur dahareun da ti tadi pan bareng gawe babarengan. Lapar, Bah. Heeh, sarua beureum maneh oge euy. Lain dahar teko. Geus. Keur mah geus ompong we beak berampal. Ayeuna kurang ini Besok ti heula. Ayo atuh bareng. Enji ka itu pamberita kok ti ieu. Heeh atuh. Heeh. Ayo, Bah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Heula sok kitu ya. Cing barang siar heula. Arah bebenangan heuh. Iya, mesen barang diisuk-isuk nepikeun ka jam sakieu can datang. Nah, pira oge perjalanan 700 kilo. Oh iya, kieu can datang. Aduh, telepon gitu. Halo? Ai barang iraha rek dianterkeun? Minggu hareup. Astagfirullahalazim. Hah, oh eta. Kela. Gitu. Luas aing. Geblek. Hah? Ah. Ka mana kopi? Kela. Hah? Nah, beurit gitu. Beurit bikin kopi gitu. Beurit aya eueuh nya. Astagfirullahalazim. Tapi keun kalak di seker balanja. Mangkane ngerek balanja duit eueuh, wah aya tuyul gitu. Duit eueuh ya Allah, astagfirullahalazim. Nah, ini asa lila-lila teuing si tuyul teh teh ka mana mantaugna teh. Aduh, geuningan. Menang, Bah. Heeh, syukur lah. Duit menang. Nah, duit teh mah teu nitah nyokot duit. Kopi menang. Da kopi jeung Pas dahareun. kedek dahareun. Teu boga duit, kapaksa maling heula duit. Bisa eta. Di C Epa di ditu di warung. Astagfirullah. Pamajikan aing atuh goblok eta mah dicokot. Pulangkeun deui. Cokot eta mah keun bae. Kumaha tuh, Bah? Duitna pulangkeun deui. Duit teh pulang deui. Pamali sia teh duit mah. Da aing mah nitah ieu. Oh, sok atuh eta yang duitna ieu. Bayar sekalian. Aing yuk bejakeun. Aya kopi Kopi mah sok eta si Sabah. Cek. Cek. Saha? Ieu abi. Saha abi? Piwarang si Abah ieu masihkeun artos teh. Hah? Artos naon nya? Anu ku abi dicanak. Hah? Oh, nu tadi leungit gitu. Saha eta? Ieu abi. Astagfirullahaladzim.